Baturang hiji-hiji Allah ya Rabbi hampura Gusti mata abdi. Mata teh lain abdi nu Gusti dititip ka abdi. Abdi mah teu miboga kana mata teh da mata Gusti kemudian ngabogaan watek ku Gusti dipasihan watek mata teh indah neuleuh nu indah teh resepeun mata Gusti. Lamun abdi terus nutur-nutur kahayang mata neuleuh nu indah bae atuh terus bae abdi doraka neuleuh nu indah neuleuh nu kasep neuleuh nu geulis dan lain-lain sebagainya Gusti. Hampura mata abdi Gusti tina dula deuleu kaluar ti aturan Gusti. Mata ku urang ditobatan sok datang ka ngurucut cai mata. Mun can ngurucut berarti can bisa urang.